Secepatnya badan dipendam karena tak lagi dibutuhkan. Diri yang semula dipuja kini bangkai tak berguna. Dari kamar yang indah, kasur empuk tilam putih, kini harus berpindah terkubur dalam perut bumi. Kadinya we gitu. Jadi orang sadayana bakal maot. Da geuning lamun urang emut kana purwa daksi mah purwa uwitan daksi wekasan urang kaluar tina liang. Begitu maot isukan bakal diasupkeun deui kana liang, ngan beda liang. Lamun bareto kaluar tina liang kubul palawangan payun, engke begitu maot mah diasupkeun kana liang kubur. Liang kubur mah gede. Ukuran 1 meter ka 2 meter, bus kabeh awakna. Eta diantawisna bakal maot. Jadi asal nak jelema tina nu bau akhirnya kulantaran begitu maut pasti bau mangka kudu dikubur. Nah iya lamun jalmi emut kana purwa daksi purwa witan daksi wekasan mangka hirupna teh mual diantawisna ngalajur nafsu ngumbar amarah ngumbar syahwat non sababna sabab sepuh kapungkur kosok ngemutan ka urang sadaya bahkan di sakola oge simkuring kantos diajarkan ku guru simkuring hirup di alam dunia teh kudu loba eling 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 mangka eling rumingkang di bumi alam dharma wawayangan bae raga kaya tangan pangawasa mun sasa oge ayo nu ngalaporkeun mah asup biasa ka penjara. Mantak kudu biasa ngajaga lisan teh kitu salamatul insan bihifdzil lisan. Salamet ngajelema mah kudu ku tiasa ngaraksa ngajaga lisanna da geuning letah anungan daya tulangan gitu nya. Tapi kan eta simbolna oge dijaga dipager ku waos nurang geteng. Duh sabaraha eta waosna 28 sabaraha. Dijaga eta teh supaya ulah saucap-ucapna mun lain ucapeunana. Margi bahaya. Ieu lisan dipake ngahina batur, nyarekan batur, mitnah batur dipake ngabohong. Dipake hoak gitu. Cilaka dipake menembarkan kebencian cilaka eta teh lisan mantak ku Gusti Allah ngahaja dina gambaran oge lisan mah dijaga diantawisna dipager ku waos nurang geteng salajengna dibenteng dibae ku lambei biwir gitu nya luhur sinareng handap supaya ieu lisan teh ulah saucap-ucapna mun lain ucapeunana mun rek ngomong kedah dibeuweung diutahkeun heula ieu kira-kira mantak ngareunah kana hate batur atawa henteu sakira-kira mantak teu ngareunah mah ulah kitu nya bisa jadi huru-hara mah ta ieu salah sawiosna kedah tiasa ngajaga lisan ieu teh ti Gusti Allah amanah titipan da insyaallah lamun lisanna dipake digunakeun kangge ngadugikeun anu hak mah kalayan mantak jadi penyegar penyejuk kana manah umat sadaya insyaallah umat bakal mahabbah ka urang sadaya nah hakikatna dimahabahkeun ku Gusti Allah aya salah sawiosna mangka nu rumah tanggi diantawisna ka ade engke ulah saucap-ucapna ulah saling poyok teu kenging nu sae mah diantawisna saling nasehatan dipake musyawarah mun aya kahayang kitu diantawisna dimusyawarahkeun bahkan lamun istri mah komo urang nyonto bae ka Siti Robiah binti Ismail dina kitab Ukudul Jen aya geuning kisahna nya. Jadi lamun tas salat Isya komo ieu lamun nu nikahna parawan sinareng bujang eta aya ruhsah wios teu salat berjamaah di masjid oge salami saminggon tapi insyaallahnya ujang nunu bujang neng delis insyaallah parawan penginten sanes randak gitu. Lamun bujangan jeung parawan nikah aya ruhsah diantawisna salat wios di bumi salami saminggon kecuali salat Jumat eta mah berangkat. Jadi lamun tas salat Isya salat Isyana salat Isya sedang cenah salat Isya tuluy ngisen saeutik tuluy gedeng cenahnya salat sedang ngisen saeutik tuluy gedeng pan ruh sawios dari masjid oge di bumi we kitu nya nu bujangan mah nikah ka parawan saminggon tapi lamun nikah karanda mah cenah tilu poe terus ulah lateung da langis pengalaman ieu eta geus teu aneh gitu nya lamun jeung parawan pan hese meureun kitu nya
tamantak semingguan sok mangga diantawisna diantawisna insya Allah encing lah ujang nunu bakal tos akad tikah ku bapak penghulu ku bapak naib bakal dipasihan susuratan ayat tilu eta surat natenya ayat simbe surat izin mondok bareng ayat STNK ayat surat tanda nurunkan kolor cek budak orang masuk ngadu agen-age jenis selamat bertempur di atas kasur selamat berjuang di atas ranjang nah siapa menangis pokok STNK surat tanda nurunkan kolor ayo oke BPKB cina bukti pemilikan kendaraan brewok cenanya mari insya Allah ujang nunu bakal gaduh mobil jabri lain anjena wungkul jabri kita dangke bojonake sarua jabri mantap dina Islam 40 poe sakali mah cenah kudu dinaon dibabat cenanya bisa aya orang saya naon komo lamun tos hamil 40 poe sakali mah kudu ulah ngagawekeun bidan rek lahiran ieu ku bidan dibabatna ulah kurang gitu nya da kitu dina Islam mah aya cinta karena kebersihan nu kudu bersih teh lainan kebon wungkul lain sawah wungkul gitu nya termasuk nu aya di urangnya kada di urus lamun pamegat meureun kumisna mangga lah diurus ditipiskeun sana naon sanajan di antawisna kumisna teh lamun diantep mah naon kumis baplang sangka dulang gitu nya ah diatur we di antawisna dikerok mangga atau diipiskeun dirapihkeun sae gitu nya janggot mah saurna saena diengkeun cek sapalihna mangga di Arab kapungkur jadi pembeda apanya ya, pembeda di Arab mah musyrikin mah kumisna diantep muslimin mah janggot nah anu diantep tanggo pembeda itu numpang itu hari di urang mah tetiasa gitu di Indonesia mah mangga lah rek kumis diingu janggot dikerok mangga di Indonesia mah dan jadi budaya iya gitu nya para wargi sareng sadaya tah urang kedah nurutan Siti Robiah lamun istri tos salat isya kan kalau rasa diwayuh gitu nya istri Syekh Ahmad bin Abil Hawari teh tilu termasuk ieu Siti Robiah binti Ismail. Jadi lamun bagian kilir ka Siti Robiah binti Ismail eta Siti Robiah mah beres salat isya teh gentos raksukan kuraksukan tidur anu sae nganggo seseungitan tuluy nawisan pacarogena gitu nya lamun cek basa sunan lah kieu nawisanana akang-akang gerak kulem abdi gaduh anu pelem teu diketuk teu dihelem ageungna sagede apem muncak sunda gitu meureunnya meureun diwaler gitu nya ku carogena neng-neng ulah kitu akang ge gaduh nu hipu teu dihelem teu diketuk ageungna sagede mutu ngan lain tawar gatra sing bener gitu nya da Siti Robiah ge henteu tawar gatra kadituna lamun tos nawisan bener-bener tos persiapan saingga lamun carogena nyampeurkeun ka kamar diemutan komo lamun bujangan jeung parawan mah bisi kageten gitu nya diantawisna ku eta istrina diemutan carogena teh di mun ceuk urang mah diemutan lah bilih kageteun gitu nya akang-akang ulah kaget muningali nu ngarempet sanes loket tapi dagingmu padempet di emutan insyaallah carogena oge da mungkin istrina parawan kene jadi emutan saling lah saling emutan neng oge tong hariwang muningali nu malagrang sanes tulang tapi urat nu nyaliwang ada tos gitu di rumah tangga malah dimana-mana oge geus teu aneh gitu nya dina Islam da lain jorang sebenarnya kagening aya dina fikih mah menepikeun ka eceh jentre di antawisna nya ya pepertelaanna teh penjelasanna teh supaya kahartos utamina lamun ngabahas dina perkawis haid palangan atawa nipas eta pan menih ka eceh jentre dina fikih mah para wargi sareng sadaya ngan mungkin lamun teu aya murang kali gitu. Ibu-ibu, pangaosan ibu-ibu atau pangaosan bapak-bapak sing ece sing didogikeun. Da bening Imam Syafi'i oge ngahaja meureun istrina langkung ti hiji diteliti da jadi mustahil mah kudu diteliti gitu nya. Di antawisna bening dokter oge sami aya penyakit naon diteliti sing dugikeun ka kapanggih penyakitna.
jeung obatna oge di teangan sing beugi kakak pendak kitu nya. Sami dina Islam oge kapungkur aya imam-imam mujtahid, lamun dina fikih mah kedah diteliti heula sing ece sing jentre ngadongikeun teh ulangan saukur teori wungkul tapi faktana anu leres kitu nya, akurat beritana teh diantawisna keteranganna. Tah ieu salah sawiosna. Jadi mangga kanggo istri ulahan saukur cep carogena teh kitunya ngadagoan diajakan be cep carogena pesawat siap mendarat be istrina ngawaler landasan siap menerima eta mah geus teu aneh begitu mah nya. Jadi kapung-kapung mah istri nawisan kana jantan carogena naon sababna da ternyata eta teh aya ageung pahalana kitunya. Tah ieu salah sawiosna da geuning dina rumah tangga ieu termasuk sa Rasulullah mah bisa jadi sawarga cenah gitunya. Baiti janati, rumah tanggaku adalah surgaku. Lamun harmonis mah gitunya. Salah sawiosna nya dina urusan kikituan belah wa'asyiruhunna bil ma'ruf ngarejeungan gitunya. Kanu janten bojona kalayan sae, rek beurangna rek peutingna ucap jeung lampahna sing sae. Da geuning nikmat dunya teh lamun nutus rumah tangga ngan tilu